Bismillahirrahmanirrahim. Wa khamisuha sareng ari kalimana dina itu sita. Allah tasbiko eta yen ulah milaan ha kana itu Jumat. Wala tukorina jeung ulah ngabarengan ha kana itu Jumat. Pailna dipayunnya naon Jumatun ukhra Jum'ah anu sajen. Fi akhiri ihromil imami dina tungtung takbiratul ihromna imam. Wahua sareng ari itu akhiri ihrom arro'u etaro min akbaru dina lafad akbaru. Naun Jum'atun ukhra Jum'at anu sajen fitil kalbaladi dina itu nagara. Aya fi mahalil Jum'ati tegesna dina tempat sholat Jum'ah. Illa in asuro kajaba lamun mahese naun ijtima'un nasi pakumpulna jalma-jalma bimakanin kalawan hiji tempat atau dina hiji tempat. Walau gairu masjidin jeng sanajan bukti itu makan teeta lianti masjid kasariin seperti kenjalan gede. Wahua sarang ari itu sari ma eta perkara yasluku anu mapayu kana itu ma saha anasu jalma jalma. Wadhalika sarang ari itu asuro eta imma likasrotihim bohnaha karana lubana itu nas auli kitalin atawa karena mumusuhan bainahum diantarana itu nas auli bondi atrofil baladi atawa karena jauhna pirang-pirang tungtungna negara atau batasan negara biayakuna kurekaan yen bukti saha manjalma bitor pihak anu tetep dina tungtungna itu balad. Layab luku eta henteu nepi hum ka itu man atawa man teh jalma-jalma naon asautu sora bisuruti kalawan pirang-pirang syaratna itu saut. Kala parantos ngadawuh saha As-Sarqawi Imam Sarqawi wal ibratu kana lafad wal ibratu. Wal ibrotu sareng ari anu diitung biman eta kalawan jalma yaglibu anu galib ngalindih yaglibu naon fa'luhu pagawianana itu man laha kana itu Jumat bizalika dina bizalikal makani adanya dina itu tempat alal mu'tabadi netepan kena kawal mu'tamad. Wa illam yahdur jeng sana jante hadir itu man bil fi'li atau bil fa'li kalawan pagawean aya oge nu ngalogatan kalawan sajatina. Wa illam talzam jeng sana jante wajib itu Jum'ah hu ka itu man kalmar ati sapertikeun awewe wal abdi jeng abid. Wa illam tasiha jeng sana jantisah minhu ti itu man kalmajinuni naon kalmajinuni seperti anu gelo seperti anu edan titik.